Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi. Sampurasun, nama abdi Vanessa Azahra Kela Rahmat dari di SDN Cibeunying 03. Di bulan ayeuna abdi atos ngabaca buku anu judulna 17 Lagu Pupuh, penerbitna Pustaka Buana. Dina waktu nu sawindu, di wangun dalapan warsi, taun alif munggaran, taun heureuy jeung taun jim, taun je sarta taun dal, biwang tutug jim akhir, tujuh poe ngaran buhun, dari poe kahiji, poe kadua teh sama anggaran Budharaspati, kagenepna poe Sukra, Sanescara anu akhir, kembang ros mata kucu, nya alus rupanya seungit, henteu nya papadana, ranting kembang sajati, mustikaning patamanan, seungit manis ngagalinding. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi. Benar kamu?